A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad ya ahla kitabi, ya ahli kitab, lima takfuruna bi ayatillahi, naha anjeun make kufur ka ayat-ayat Allah. Wallahu jeung Allah teh syahidun nyaksian ala ma ta'malun kanu naon ku anjeun dipigawe. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad ya ahla kitabi, ya ahli kitab, lima tasuduna ang sabilillahi, naha anjeun make ngahalang-halangan tina jalan Allah. Man amana cing saha anu iman, tabgunaha iwajan, aranjeun mikarep maranehana jadi bengkok. Wa antum syuhada, padahal anjeun nyaksian. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, jeung Allah moal pati-pati lalai kana naon anu ku anjeun dipigawe. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'amana alaina bi nikmatil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, ayat 88 sapaket sareng 88. Ieu masih berkaitan sareng ayat nu sateu acana, di mana tata cara ibadah haji anu pertama dicontohan ku Nabi Ibrahim alaihi salam. Ieu teh kunaon make dikaitkeun jeung ahli kitab, sabab sangkan bisa narima teh jalma kudu aya titik persamaanana. Tak geuningan lamun ngobrol jeung jalma nu anyar panggih ditanya heula ke ieu teh nyambungna belah mana frekuensina yeuh. Biasana anu umum-umum sifatna, ai ibu ti manten, nah kadinya heula abi ti Garut, Garut deui cenah. Oh sami atuh kitu mah abi ge ti Garut. Garutna palih mana? Oh, abi Limbangan. Oh, abi mah ka Dungora cenah nya. Kumaha tos asak can Dungora teh. Nah, jadi titik persamaan kara nyambung. Geus we nepi ka dinya, oh ka Dungora jeung Limbangan beda. Mun sarua-sarua ka Dungora teh tanyakeun deui terus teh nyambung basilahna oh ka dieu. Aya linggih di mana? Abi linggihna di Pagarsi. Oh abi ge Pagarsi, Pagarsina palih mana? Tah. Terus ditanya, ngan ulah nepi ka nyosok jero, ai caroge saha? Bapak anu, atuh sarua. Oh cilaka. Cilaka kitu nya. Nah, ikhwati iman rahimakumullah. Jadi titik persamaan itulah yang akan menjadi dasar penerimaan kita kepada orang lain. Nah, di dalam Al-Quran, orang-orang Yahudi dan Nasrani itu kan harusnya beriman pada Nabi Muhammad, masuk Islam, menerima Al-Quran. Dan salah satu modal dasarnya harus ada titik persamaan. Naon tah titik persamaanna teh? Mereka berasal dari jalur yang sama, jalur turunan Nabi Ibrahim alaihi salam. Ngan Nabi Ibrahim teh dua bibitna, ayat ti Siti Hajar ka Nabi Ismail, terus turun Kanan ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat turunan teh garis ka Nabi Ishak. Nabi Ishak kadieuna ka Yakub, tah ti Yakub gaduh 12 putra. Kadieuna aya Yahudi jeung Nasrani terus tah. Eta ihwatu iman rahimakumullah berarti sarua ye urang teh sadatuk bahasa Indonesia mah, saaki, sabapak. Nah, tah namina teh Ibrahim alaihi salam. Tah kuduna mah titik persamaan ieu teh jadi modal mendasar, ieu teh dulur ulang. Lain balad hungkul, dulur teh. Sarua ieu teh sarua ti golongan Nabi Ibrahim alaihi salam. Tambih justru kedah sadar orang-orang Bani Israil, orang-orang Yahudi dan Nasrani bahwa kenabian mereka itu yang banyak diutus di Bani Israil itu sudah diputus.
Diputus kumaha? Kan ai jalur kenabian mah itu dari laki-laki dan itu terus runtut. Ayat kayak kaitanana Nabi Ibrahim terus ka Nabi Yakub gaduh 12 aya Yahudi aya Liwa aya Yusuf aya Bunyamin lahir tatidinya Nabi Musa ti Liwa Yahudi tatidinya lahirna teh kitunya. Terus ka dieu Nabi Isa ti mana ti Siti Maryam teh saha dulur keneh keluarga Imron dulurna Nabi Musa malah jeung Nabi Zakaria oge mangna berarti eta nyambung garis keturunan teh tah ti Nabi Isa alaihissalam kan Nabi Isa tidak menikah. Lamun tidak menikah berarti tidak mempunyai keturunan. Kuduna orang-orang Nasrani oge itu menyadari bahwa kenabian di Bani Israil itu sudah terputus dengan diwafatkan atau diangkatnya Nabi Isa alaihi salam. Cek manehna disalib meninggal urang mah diangkat berarti itu telah terputus jalur kenabian teh. Lamun sadar berarti ada moal aya di nabi nu diutus di urang mah berarti ti mana masih kena dijanjikeun aya nabi. Oh ternyata ada alternatif jalur kedua yaitu dari Nabi Ismail alaihissalam dan ternyata itu benar diturunkan oleh Allah Nabi Muhammad SAW dari Bani Abdullah Abdul Muthalib Bani Hashim terus ka ditu ka Nabi Ismail alaihissalam. Tah kuduna mah narima eta teh sadar da moal aya deui diutus nabi justru kudu lamun dijanjikeun aya nabi berarti harus menerima dari jalur yang lain. Nah, ya ikhwatimar rahimakumullah, makanya Allah Subhanahu wa taala banyak menyeru, banyak membahas tentang Yahudi dan Nasrani dengan berbagai sebutan. Ai sebutan teh eta teh di luar ti nama asli. Ini bahasa Arab mah aya alam teh ngaran aslina. Misalna nami aslina teh Abdurrahman bin Sokher. Rahman bin Sokher eta teh gelarna lakobna Abu Hurairah leuwih keneh terkenal lakob tibatan ngaran asli aya saha Duyeh mah apa cenanya aya saha Abdullah nah jauh-jauh teh Abdullah ka Duyeh nah ieu saha cenanya namina nemilarian Bapak Supriyatna teu aya nami Supriyatna mah saha atunya di dieu mah aya ge Pak Iyat nya Supriyatna dipanggilna teh Iyat katelah namina teh Iyat tibatan Supriyatna na lakobnya aya oge sok disebutkeun aduh putra ibu-ibu mah nya jajab ka sakola sok aya eta teh komunitas ngariung nungguan budak balik nah teh kadang teu apa nami asli nama tapi cenah ieu teh putrana teh namina misalna sahanya Melan sebut teh Mamah Melan cenanya padahal lain ngaran asli nama lain eta teh disebutna teh kunyah. Nah penyebutan itu ihwatimar rahimakumullah itu diperbolehkan. Jika Nabi Muhammad SAW kan ka Siti Aisyah kapeung mah nyebatkeun ya Aisyah karena nami asli. Tapi sakapeung oge ya Humairah. Nah, jadi panggilan gelar Humairah. Humairah teh artina tina ahamro atanapi ahmar. Ahmar teh beureum. Ngan beureumna saeutik disebutna teh dialobetkeun kana wajan foel Humair. Sababu anas make ta marbutoh Humairah. Artina lamun beureum saeutik naon? Kemerah-merahan bahasa urang mah pink. Jadi kulit nate beureum lamun misalna kulitna beureum kabeh mah cepot nah ngan cepot beureum kabeh mah Humairah cenanya ta ieu teh Bu panggilan ieu teh lain sunah Nabi sanes sunah Nabi aya sunah teh tata cara perilaku anu dilakukeun ku Nabi ngan sunah Nabi teh aya nu pakuat pakait jeung ibadah aya pahalaan aya nu henteu sifat basariah Nabi tak ieu mah teu aya
teu aya kaitanana jeung pahala. Entak ibu kasih bapak, Pak abi panggil atuh Humairah siga Siti Aisyah, menang teu? Hah? Tong waka tingali heula. Ngaca heula. Kan Humairah teh kemerah-merahan. Wah, pingnya. Lamun bener mah mangga, tapi lamun keur ngaca teh ternyata poek, tah mending saudah eta mah. Saudahnya teh penamaan Bu. Dan jeung biasa penamaan teh ngagambarkeun kana kondisi jeung atawa kaayaan nu ngagero atanapi nu digero. Lamun biasana Rasul keur biasa menyebatkeun ya Aisyah. Ya Aisyah. Atawa lamun misalna keur nyaahnya, keur nyaah, keur senang hatina ya Humairah. Tapi lamun keur ambek tadanya sakapeung mah teu disebut ngaranna. Sebut ngaranna teh nanya mun aya di kamar ya sahibal ghurfah yeuh nu aya di kamar gitu berarti eta teh keur ngambek keur aya anu dieukeun nya ibu ge sami jeung si bapa aki-aki sekarolot ngageroan teh nya gitu naon ngageroana abah mah sakapeung mah cenanya hareupeun incu sini cenah my love aduh cenah aki-aki my love cek incuna tesna ai abah meuni mesra kasih nini nyebutkeun my love cicing sana abi poho abah teh ngaran ini maneh saha jadi my love. Nah ikhwati rahimakumullah itu kondisi dan ternyata pemanggilan Bani Israil juga di dalam Al-Qur'an beda-beda tergantung eta teh kalimat yang sedang digunakan teh keur ngabahas naon kadang kan aya kecaman kadang netral kadang oge dina kondisi untuk memotivasi mengingatkan. Tak kapeung aya sok disebat nu paling umum ya Bani Israil, ya Bani Israil. Ai Israil teh lakob gelar kanggo Nabi Yakub alaihi salam. Tak kapeung sok disebatkeun kade sunanya terkutuk Israel, terkutuk Israel. Kade bisi Israel nate nyaeta kan Nabi Yakub mah teh jelema saleh nabi gitunya. Nah, jadi kalau mau cenah Bani Israil. Tapi kalau pemahaman Israel itu sudah ke negara yang itu yang melakukan penganiayaan terhadap negara Palestina, maka itu tidak jadi masalah. Dan supaya terkabur geus we urang mah negara weh Israel. Nah, itu disebutkan Bani Israil. Kenapa Allah menyebutkan Bani Israil? Biasanya pada kalimat-kalimat yang mengingatkan bagaimana kenikmatan yang telah diberikan dan mengingatkan bagaimana Nabi Yakub itu adalah orang yang soleh. Jika orang mun aya bapak aya budak bedegong dicarek hese diomongan teu bisa. Aya ujang putra saha? Putra bapak anu ih si bapak mah jelema bager cing atuh da ujang teh putrana bapak anu nah tong bedegong ta eta teh keur ngingetan budak yen bapakna teh jelema bager tuturkeun maksudna. Jadi Bani Israil bedegong-bedegongna teh disebut weh anak katurunan Israil cing emut Israil teh Yakub teh jelema saleh bahkan kan nyebatkeun wa wasobiha Ibrahimu banihi wa Yakub ya baniya innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum tuh ku geus dipapadonan geus diwasiatan ku Nabi Yakub ge Allah tos milihkeun keur anjeun agama anjeun ulah maot kajaba dina kaayaan berserah diri bahasa ayeuna mah Islam ka Allah Subhanahu wa taala eta sebatkeun Bani Israil. Sakapeung rada keras sebatkeun na teh hadu wan nasoro ta eta mah rada-rada keur tegeug mun basa urang mah nya qul ya ayyuhalladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannawul mauta in kuntum shadiqin. Allah teh bejakeun ka orang Yahudi mun bener maranehanana teh wali-wali Allah nu dipikanya aku Allah sok atuh geura buru-buru harapkeun maot lamun hayang papangi jeung Allah lamun anjeun jelema bener mah tah Allah teh rada keras eta nya wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara
manehna nyarita moal abu surga kajaba anu Yahudi jeung Nasrani gitu. Tapi sakapeung mah wati marhakumullah keur ngingetan deui ada titik persamaan antara Nabi Muhammad dengan Yahudi dan Nasrani di mana mereka mempunyai kitab-kitab yang diturunkan pada Allah melalui Rasul. Maka Allah memanggil mereka dengan innalladzina qul ya ahla kitab atau alladzina utul kitab. Nah, eta teh orang-orang yang mendapatkan kitab, orang-orang yang mempunyai kitab, disebutkan teh sapertos itu. Nah, Bani Israil itu dikatakan seperti itu. Namun jika Bani Israil ahli kitab, ini merujuknya tidak jauh, tidak beda, kecuali hanya dua, Yahudi dan Nasrani. Orang Yahudi itu, nama Yahudi itu katanya dinisbatkan pada salah satu anak dari Nabi Yakub alaihissalam. Anak nate 12 teu dikabe bu can aya. Nah Nabi Yakub itu punya anak 12 nyaeta sana Ruben, Simeon, Lewi, Yehuda, Isakar, Zebulon, Yusuf alaihissalam, Benyamin, Naftali, Gad, dan Asher. Nah, ieu teh nami-nami 12 putra Nabi Yakub. Ta aya ta turunan Yehuda. Yehuda teh turunan teh Yahudi, disebutkan kadinya. Nabi Musa orang Yahudi sanes. Nabi Musa Bani Israil sanes. Yahudi sanes. Nabi Musa mah turunan Tilawi atau Lewi bahasana teh. Kakakna Yahuda, dia bukan orang Yahudi Nabi Musa mah. Nah, namun ada pula yang menyebutkan kalimat Yahudi itu berasal dari kalimat al-haud atau Arab atau hada dalam bahasa Ibrani yang berarti tobat kembali. Sebagaimana ucapan Nabi Musa alaihissalam pada Tuhannya, inna hudna ilaika, sungguhnya kami beryahudi kepadamu, artinya teh kembali bertobat kepadamu. Kenapa? Ketika Nabi Musa dipanggil oleh Allah ke Bukit Tursina selama 40 hari 40 malam, dititipkan ke Nabi Harun, kadinya ternyata orang-orang Bani Israil sudah menjadikan patung dari emas yang berbentuk sapi betina. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melalui Nabi Musa memerintahkan supaya mereka bertobat, dan mereka pun bertobat dari menyembah selain Allah Subhanahu wa taala. Tak disebutkanlah sebagai Yahudi. Sedangkan kata Nasoro, Nasoro itu dalam Al-Qur'an mengacu pada kalimat menolong dari kalimat Nasoro. Dalam Al-Imran ayat 52 nutos kalangkung, falamma ahasa Isa minhumul kufra, ketika Nabi Isa sudah merasakan ada kekafiran dari pengikutnya, qala ia berkata, man ansori ilallah, siapa yang akan menolongku, siapa yang menolong untuk menegakkan agama Allah. Jadi bawah heula oge. Dia menyebutkan naon? Allah tidak perlu dibela, dan dimaksud nama menegakkan agama Allah. Orang Nasrani juga sama. Mereka itu juga sama, oleh Nabi Isa dikatakan ansori ilallah, menolong pada Allah. Maksud nanti lain menolong Allah tapi menegakkan agama Allah. Kersaha yang keur urang kene. Namun agama Allah tegak, maka kita sendiri yang nikmat tumanina bisa melaksanakan agamanya, beribadah. Jadi bukan Allahnya yang ditolong, gitu kan. Allah maha kawasa, ay hayyu wa qayyum. Justru ketika Tuhannya itu berbentuk patung, berbentuk pahala, kan cek Nabi Ibrahim oge eta teh senang ngemersihan debu-debuna oge kan ku aranjeun lain ku sorangan. Sok dibararesihan patung-patung nate, justru eta anu butuh pembela pertolongan mah. Itu disebutkan Nasoro. Qala al-hawariyun, para sahabat-sahabat setia Nabi Isa menjawab, nahnu ansarullah, kamilah penolong-penolong agama Allah. Amanna billahi, kami beriman pada Allah. Washhad bi annana muslimun, dan kami bersaksi
bahwa kami orang-orang yang berserah diri. Jadi di kapungkur oge kalimat Islam itu sudah ada. Nah, cuman ketika Nabi Muhammad disebutlah sebagai dinul Islam. Nah, pendapat yang kedua mengatakan bahwa Nasrani itu dinasabkan pada Nasron. Nasron itu tempat kelahiran Nabi Isa. Bahasa orang-orang Kristiani mah Nazaret. Nazaret, ka urang jadi nyeng seret. Bedanya? Beda. Beda. Nazaret. Nah, itu Nasroniyun itu dikatakan Nasroniyun adalah nisbat pada Nasron, orang-orang Nasrani. Jika ada orang Garut, orang Garut, Asgar. Al-Bantani berarti orang Banten. Nah gitunya. Nah eta teh dinisbatkan kepada tempat. Al-Baghdadi, Al-Kufi, Al-Makki itu teh menisbatkan pada tempat. Kan cing enakeun we ai geus orang Sunda mah Sunda we. Tong ujug-ujug. Tong ujug-ujug Sunda diarabkeun bisi teu ngeunaheun. Ustad mana? Ustad Miftah. Ustad Miftah mana? Al-Pasir Kojai. Atawa amana? Al-Jamiki. Tah kamari aya Ustad Iwannya. Ustad Iwan Setiawan nu ti Babakan Cipara kan eta orang Jamika. Eta teh dina Facebook nama Iwan Setiawan Al-Jamiki. Benernya dari rencangan orang Jamika cenah gitu. Nya pantes teu gitu we dinisbatkeun mah nya. Nah, iwatimah rahimakumullah. Nah, Ibnu Katsir ketika menafsirkan Quran surat Al-Baqarah 62 lebih lanjut menjelaskan Nasara itu adalah sebutan untuk para sahabat dan pengikut Nabi Isa. Disebut demikian karena sifat mereka yang suka menolong, litanasurihim fima bainahum, karena mereka itu suka menolong di antara mereka. Nah, iwatimah rahimakumullah, dari keseluruhan pola yang ada dari surah Al-Baqarah, Al-Imran, Al-Maidah, At-Taubah, Al-Hajj, itu Ibnu Abbas meletakkan di urutan ketiga, Ikrimah meletakkan urutan keempat. Nah, kemudian ada juga yang meletakkan pada urutan ketiga. Ini implikasinya ternyata kalimat Nasara dalam Al-Quran itu keseluruhannya menceritakan tentang perkara negatif. Menjadikan Nabi Isa jadi Tuhan, kemudian indungna Tuhan, kemudian juga orang-orang Nasrani itu berkata tidak akan masuk surga kecuali Yahudi dan Nasrani. Yang berbicara positif hanya 4 dari kebanyakan surat dalam Al-Quran menceritakan tentang Nasrani, hanya 4 yang positif, dan yang netral itu 1. Seperti innalladzina hadu wan nasara wasabiina man amana. Itu mah netral. Orang Yahudi asalnya, orang Nasrani asalnya, atau orang-orang sabiin, siapa saja yang beriman pada Allah dan beramal soleh, mereka tidak ada ketakutan dan juga tidak akan merasa kesedihan. Nah, iwatu imar rahimakumullah, ternyata hanya seperti itu. Nah, ini menjelaskan pada kita bagaimana Al-Quran berkorelasi dengan Nasrani. Sebagian besar interaksi Nabi dengan orang Nasrani itu justru di Madinah, sedangkan di Mekah tidak terlalu banyak interaksi. Padahal wati rahimakumullah nu nyambut Nabi Muhammad deh kuduna Yahudi jeung Nasrani. Bahkan di surah Al-Maidah sebatkeun la tajidanna aqrabuhum mawaddatan, adalah yang paling lebih dekat kecintaan pada orang-orang muslim itu adalah inna nasoro, orang-orang Nasrani. Dan itu dibuktikan oleh Raja Najasyi, Raja Habasah, ketika orang-orang berhijrah, banyak 73 orang berhijrah ke Habasah meminta perlindungan, tersuaka bahasa urang itu dilindungi. Terus diudag ku Abu Sufyan teh bin Harb sebelum masuk Islam, kembalikan. Jadi naon namina ekstradisi. Ekstradisi. Ieu teh cenah tawanan, ieu teh DPO di tempat kami teh ayeuna minta perlindungan ke anjeun. Kami meminta ekstradisi dikembalikan, diserahkan pada kami.
Kayak cek Raja Najasyi teh nah make kudu dikaluarkeun ieu teh geus aya di kawasaan kami panyalindungan kami ieu teh dulur-dulur kami anu mawa ajaran agama anu anyar agama naon nah saha nu sebutkeun teratur Nabi Muhammad kemudian juga bagaimana pengikutnya itu kebanyakan orang-orang yang lemah atau senak itu mah da tiba heula ge orang-orang para nabi juga diikutinya oleh orang-orang yang lemah. Itu ciri nabi yang betul. Terus we ditanyakan nepikeun kepada pertanyaan. Pada pertanyaan cenanya pertanyaan di nanti di naon namanya teh diselok lah ku Abu Sufyan teh. Tanyakan pada mereka bagaimana pendapat mereka, keyakinan mereka tentang Nabi Isa alaihissalam yang mereka sebut sebagai Yesus Kristus atau Al-Masih. Maka para sahabat itu menjawab, Nabi Isa hanyalah abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Adalah hamba Allah yang diangkat menjadi rasul dan kalimat-kalimat Allah yang ditiupkan pada Siti Maryam. Cek Raja Najasyi teh bari ceurik nyandak selembar rumput. Perbedaan kalian denganku hanya sebatas rumput ini. Nanti narima. Balikeun tak ku orang Islam teh cing cenanya Raja Najasyi tanyakeun ku anjeun cenanya eta orang-orang Mekah orang Quraisy memandang Nabi Isa sebagai apa? Sebagai apa? Teu dianggap sebagai nabi-nabi acan. Nah, dibalikeun kitu dan ternyata mereka tidak dilepaskan. Mereka pun walaupun sudah memberikan harta yang banyak, ternyata Raja Najasyi tidak menyerahkan orang-orang mukmin yang berhijrah ke Habasyah. Nah, sampai ternyata Raja Najasyi yang masuk Islam sendirian walaupun tidak mengajak kepada rakyatnya. Sampai ketika Raja Najasyi meninggal dunia, Rasulullah dikabarkan oleh malaikat Jibril dan ternyata tidak ada yang beriman di sana seorang pun, maka Rasul menyolatkan secara gaib Raja Najasyi sabab di ditu eueuh nu nyolatan. Ai di ditu geus loba mantos we kan hukumna fardu kifayah. Teu kudu disolatan jarak jauh. Da geus teu usum aya nama PJJ na ge. Nah, ikhwatimah rahimakumullah. Nah, Allah Subhanahu wa taala mengatakan orang Nasrani seperti itu. Lalu apa yang dimaksud dengan ayat ini? Qul ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillah. Ini adalah kecaman, peringatan dari Allah Subhanahu wa taala terhadap ahli kitab. Kenapa kalian kafir kepada ayat-ayat Allah? Apa yang dimaksud ayat Allah ini? Para ulama tafsir mengatakan yang dimaksud ayat Allah ini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu maktuban indahum, sudah tercatat di dalam kitab-kitab mereka akan diturunkan, akan diutus. Nabi Isa juga di dalam surat As-Saff mengatakan wa mubasysyiram bi rasuli ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Dan aku juga akan memberikan kabar gembira pada kalian dengan diutusnya seorang nabi yang bernama Ahmad. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu tercatat di dalam Alkitab. Bahkan kemarin yang ditemukan dalam bahasa asli Nabi Musa, Injil Barnabas katanya ya. Nah, itu ditemukan di Turki, mushafnya ada, juga banyak menemukan tentang Nabi Muhammad SAW. Cuman memang perdebatan anak ditulisnya itu 500 tahun setelah Nabi Isa. Jadi itu yang jadi kontroversi. Nah, iwati iman rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahwa mereka dikecam. Kenapa kalian kufur kepada ayat Allah, yakni tidak beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu, dan Allah itu syahidun ala ma ta'malun, menyaksikan atas apa yang kamu lakukan, yaitu pelanggaran-pelanggaran terhadap terhadap Alkitab. Nah, ieu teh buku Allah Subhanahu wa taala sok orang Yahudi dan Nasrani itu banyak kesalahan
kesalahannya, dosa pelanggaran pada Allah, merubah isi Taurat, menghalalkan riba, kemudian juga menghalalkan perjudian dan sebagainya. Daging babi dihalalkan padahal diharamkan. Nah, itu dosa-dosa itu kata Allah Subhanahu wa taala akan aku hapuskan semuanya kalau kalian beriman pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi dina ayat 40, ya bani Israil adkuru nikmati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Nah, eta sok tedunan janji aranjeun jan lamun engke diutus nabi anjeun bakal beriman padanya. Dan itu pun pada Nabi Musa, Nabi Isa sudah diambil di ayat Al-Imran yang sebelumnya. Akhoda misaqon nabiyina lama ataitukum min kitabi wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqul lima baina yadayhi la tu'minuna bihi wa la tansurunah. Tah kitunya kalian akan beriman pada nabi tersebut dan akan menjadi penolongnya dan mereka bersaksi. Aku Allah tesok aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Aku juga akan memenuhi janji aku dengan memaafkan segala dosa-dosa kalian. Sebenarnya mah hampang ieu teh, cuman beriman hungkul. Tapi kunaon atau make teu hayang, teu daek. Nah, ternyata iwati rahmakumullah naonnya ti kosewat ku omongan sorangan. Kosewat ku omongan sorangan. Nah, sabab geus kagok ngahina merendahkan orang-orang Arab, gengsinya Pak Haji mah nya. Geus nyebutkeun hina orang Arab mah derajatna ge sabab penyembah berhala. Kami mah penyembah Allah, diutus pada kami Rasul dan juga diberikan kepada kami kitab cenanya. Nah, itu guys kagok era kadinya. Nah, akibatnya mereka itu tidak mau beriman. Bahkan yang timbul itu bukan keimanan, tapi justru rasa hasud. Hasud, iri, dengki. Nya aing geus dengki mabu tah naon anu alus oge jadi goreng. Ibu teh aya tetangga misalnya teh meuli mobil anyar. Nya, mobil anyar. Ngaliwat dibuka kacana teh tetangga teh na akibat hasud mah. Kan kitu anak-anak Nabi Adam oge ku alatan hasud nepikeun ka kahadean dulur sorangan poho bapak poho. Aku sabab geus hasud rek dikawinkeun jeung nu dipikahayang. Nah, oleh karena itu iwati iman rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala mengecam mereka. Lima takfuruna bi ayatillahi wallahu syahidun ala ma ta'malun. Kemudian juga Allah Subhanahu wa taala dikatakan, nah, lima tasuduna an sabilillah. Kenapa kalian menghalang-halangi orang yang akan beriman masuk berjuang di jalan Allah? Bahkan anu geus abus oge kan ku araranjeun teh dihalang-halangi dengan memberikan millah kalian. Walang tardo angka yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sampai kalian mengikuti ajaran-ajaran mereka. Mentak teu sadar umat Islam teh kitunya niup tarompet naon tahun baruan, happy birthday, ulang tahun. Oleh karena itu iwatu iman rahimakumullah kade anjeun kudu apa tatabi millatahum itu mereka ridhoi karena termasuk pada tasuduna ang sabilillah, menghalang-halangi dari jalan Allah. Ini di dalam tafsir As-Sa'di Allah Subhanahu wa taala tentang alladzina wasadu an sabilillah itu alladzina kafaru wasadu an sabilillah zidnahum adaban fauqal adabi bima kanu yufsidun. Orang-orang yang menghalangi dari jalan Allah karena kekafiran itu akan kami tambahkan siksaan di atas siksaannya, didobelkeun. Falihada tu'iduhum huna biqaulihi, oleh karena itu Allah mengancam mereka dengan perkataan wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Sekali-kali Allah tidak akan lalai terhadap apa yang kalian kerjakan.
bal muhitum bi amalikum wa niyatikum wa makrikum musai'i. Bahkan Allah meliputi terhadap amal kalian, kemudian juga pada niat-niat kalian, dan juga pada makar kalian yang jelek. Pamuzazikum alaihi asyarrul jazai, maka balasan yang pantas bagi kalian adalah sejelek-jeleknya balasan. Lima ta'iduhum, akibat juga yang telah dijanjikan. Wa wabhihim, juga karena tercelanya kalian. Mutipa bi rahmatihi wa jaudihi wa isanihi, padahal Allah sudah memberikan dengan kedermawanannya, kebaikannya. Wa hadara ibadahu mu'minina minhum, juga memperingatkan orang-orang yang beriman di antara mereka, li alla yamkuru bihim, supaya tidak bermakar mengikuti mereka Yahudi dan Nasrani, min haitsu la yas'urun, bahkan pada tingkat yang tidak kalian sadari bahwa itu adalah kebiasaan-kebiasaan mereka. Orang sadaya nama kudu diidentifikasi ciri-ciri teh bahkan pada sifatnya dohir yang orang mah Islam mah kieu. Nah, ini yang disebut sebagai fitrah di dalam ajaran Islam. Fitrah itu disunat, kemudian mencukur bulu kemaluan, mencukur kumis, membiarkan janggut, ke bapak-bapak. Nah, gitunya bapak-bapak. Bisi ibu. Nah, bulu ketiak. Nah, itu merupakan fitrah yang menjadi identifikasi bagi kita sebagai orang muslim. Kopiah Ustad kumaha? Sanes kopiah mah da can aya zaman Nabi ge gitunya. Kopiah mah ini adalah namanya budaya di Indonesia untuk kehormatan pada acara-acara tertentu. Berarti kedah sadar urang tong dipatok anu di kopiah teh Islam atau komo anu di kopiah Ustad. Kade desanesnya. Nah, tapi ciri-ciri itu kumis, kurut, jenggot, kemudian bekas wudu. Nah, itu yang bisa terlihat dan membedakan kita Islam. Bahkan pada akhlak oge bukedah dikitukeun, dah dicarioskeun. Walaupun aya nama kade sok seueur, ucapan-ucapan kita itu dipakai oleh orang-orang non-muslim. Alhamdulillah, insyaallah katanya. Jadi lala pada hama kalau mereka meyakini itu sama saja dengan beriman pada Allah, meyakini tentang Allah. Nah, orang tong gegeran tibalik mengikuti ucapan-ucapan mereka. Ulah tong gegeran gitu. Tong gegeran. Nah, kan kata Rasul ge faqulu syahadu bi anna kata Allah faqulu syahadu bi anna muslimun. Persaksikan oleh kalian aku adalah orang yang muslim. Berarti caritaan, perbuatan, akhlak, kemudian juga sampai kepada performance pakaian juga harus mencirikan kita mah orang muslim. Sakitu rupina teh sapiatur beli aya nu ditaroskeun serta can dipungkas. Pamit aya insyaallah ke orang lajengkeun. Qul qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.